anu katilu saur sehatim wan nadru bil ibrah ningali urang teh syahwat resep ningal matang ibu sok resep angkat-angkatannya aya ka Pangandaran padahal geus sabaraha kali ka Pangandaran teh dah hayang deui ningali laut teh da laut mah kieu tiba lagi bisa ningali kana TV oge aya dina online oge dina YouTube dina FB aya laut teh dah hayang ini teh ka Pangandaran ya udah hoyong angkat ke Pangalengan, hoyong angkat ke mana-mana ya, rekreasi naon hayang ningali pirami eta ninggal teh syahwat kahoyong eta teh resep ninggal eta teh sifat manusia resep ninggal anu kasayan kaindahan bahkan ku Kanjeng Rasul diuningakeun lamun urang tiasa mikir tafakkar sa'a khairum min ibadi sana tapakur saat lamu hebat timbatan 1000 tahun ibadahna gitu ngan eta ninggal teh ulah kalimat yang ulah keluar tina syahwat tapi bil ibrah saur saya hatim lamun ningali anjeun kudu bisa jadi ngalap pelajaran ibu tasi mana alhamdulillah nembe eueuh di Pangalengan naon ditinggal duh eta mah kobon teh Gusti ayeuna mah temuan Gusti teh geuningan ni indah Gusti dan katingal teh Allah. Jadi ibu ningal teh naon ka saya teh Allah anu tinggal teh. Kapanganan ningal laut Gusti alhamdulillah abdi mah orang Bandung jauh di laut. Dulur abdi baheula ningali laut teh kenging tsunami Gusti. Allah anu ditinggalna teh. Jadi ku ninggal eta teh sadaya tinggal Allah nah. Ninggal ka saya, ninggal ka Allah. Ibu ninggal murang kali teh hafal Quran. Resep teh ninggal murang kali hafal Quran. 5 tahun ibu hafal Quran. Cek urang teh Gusti aya budak kan ningali mungkin hafal Quran. 5 tahun budak abdi mah geus jebrok 30 tahun dapat bisa macan. Ulah kitu. Tinggal ka saha? Allah nu masihan ka saya. Eta ninggal Allah na. Anu aya di murang kali eta masa kapinteran ka murang kali. Ulah ngabandingkeun jeung budak urang. Kadang urang ngabandingkeun ka budak urang pinjereun hate. Budak urang ujang sia neng tingali budak batur mah 5 tahun saya hafal juz ari maneh katurunan sapuluh turunan indungna ulah likulli syai'in setiap jalmi kelebihanana eta teh nu ditinggal teh Allah na ulah ninggal jalmina lamun ninggalna jalmina ada moal aya jalmi lamun teh khaliq nu nyiptakeunana oh ieu kalangungan nu dipasikeun ku Gusti kapinteran, kapangkatan, kalungkungan, kabeungharan dibeungharkeun ku Gusti Allah. Ditinggal teh lamun urang naon tauhid afal dat sifat pasti ditinggal. Mun ninggal nu beunghar, nu ditinggal sa beungharna Allah. Kabeungharan Allah dugi ka eta jalmi. Kagagahan Allah dugi ka eta jalmi. Jadi ninggal Allah na Gusti mun digagah teh ieu jalmi keur mah gagah, keur mah pinter, keur mah kasih. Nu tinggalna sa Allah na. Tinggal hijikeun sifat. Sadayana oge nu aya di urang mah eta mah masen ti Gusti Allah. Pasti aya lawanana.